mitra kaum dangu sadaya wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya di studio. Rupina Mang Jaya baris naraskeun hancan ukatuna kamari carios nyambung judulna nyaeta Bayawati Malespati. Runtuyan carios tina seri Amran teh para mitra. Mudah-mudahan we dongeng teh aya manfaatna pikeun urang sadayana. Anu meuyogikeun hiburan ku perantawisan siaran dongeng para mitra. Mangga nyangakeun. Atuh Mang Jaya teh upami teu lepat parantos dugi kanalika Marwiyah unyukan ka Ibu Ramana oge ka eyangna oge ka mertuana yen anjeunna baris ngalalana kumargi anjeunna kenging pituduh itunya para mitra. Mangga urang teraskeun ieu dongeng etang-etang pangbubrah mana. Mitra barang ngadangu piunjukna Marwiyah sarerea pada ngarenjak. Mama kubu enggang baler amuy baru kaya pituduh kitu ya ari pikeun mah gerek megat motong atawa ngahalangan ngan ari sidik maya pituduh serupa kitu. Salah mun teu dijalankeun lantaran urang bongan geus meunang pituduh tur ngahaja mumuntang munut pituduh ti Allah Subhanahu wa taala prak kitu bae ku hidap jalankeun nyai raharek miang teh atuh. Ari amanah kapan si nyai teh jelema keur sakitu baluangna tur pangawak ewewe moanya kedah dijurungkeun milarian onaman mah melang ibu mah atuh amanah. Ibu kubu megat kalimah kapan cek amage ieu mah geus aya pituduh tinu maha kawasa tur manehna pisan anu ngahaja tirakat naneda ka Allah kalayan ku salat sunat istiharoh kudu dijalankeun piraku nepi ka teu pinangih jeung hasilna. Sanes kitunya eyangna saur mama kubu bari ngareret ka mama Panhur ngaleres pisan. Ari pangemut sim kuring ge kedah eta dijalankeun mali masanes ngalelewe sim kuring ge kitu gaduh ilapa teh rehna nu kedah ngilarian teh iwal ti ibuna pribadi mung bade disanggемkeun ngaraos teu tega maklum bilih majah teung-teuingeun ngajurungkeun ka murang kali nu sakitu nuju liwungna nyaritos aya pituduh kana salira onaman mah nyata ku anjeunna kalintang nuhuna atuh mangga geulis geura jalankeun sing pinuh ku kasabaran sareng kaptawakalan ka Allah tangtos engke bakal pinanggi sareng bagja saur mama Panhur malah mapanujueuna kereng. Sumuhun mama piduana we ti sadayana sepuh abdi teh meungpeung enjing keneh bade mios ayeuna malih ti tatari abdi tetos nganggo-anggoan pameget kantun ngalaan we sinjangna sareng kabaya pokna da bari nangtung sarta ngalaan sinjang sareng kabayana breh teh ngawalancingan pangsi para mitra baju kurung warna abu-abu ari cangkeng dibeubeur ku karemong batik atuh matak nyari katempona. Aya hade jeung lucu geuningan mama kuwu meninya kakak gumujeng. Aduh panuju mamangge geulis eta mah hade pisan siga pamogot mung kantun rambut nu kedah dipiningan teh sareng moanya tolongos teu rumah-rumah acan jeung godeg mah saur mama Panhur bari gumujeng malah ibuna mertuana eyang istrina ge pada garumujeng. Ieu ge mama kumplit tos disayagikeun ceuk Marwiyah bari ngaluarkeun iket batik sisi ditergoskeun buukna ditilep ka luhur tuluy kumis palsuna diterapkeun ari minangka godegna buukna dirumaikeun kana paripisanana duanana katempona manis bleg we siga dipatikarna. Ayeuna mah bener pisan nu didoakeun ku mamanya ku sadayana we sing aya dina sehat wal afiat jeung sagala naon teh nu dicita-cita teu nekanan kitu tah saur mama kuwu sewu jajar. Malah sararea pada ngadaruakeun ibuna mertua istri eyang istri teu ngahalangan da hartosna yen pituduh nu kedah dilaksanakeun. Geus beres kitu mah Marwiyah ka karapok pamit. Abdi mah pamit teh ka sadayana sepuh kalayan abdi ngalandih wasta abdi nu asli. Wasta pameget anu pigentoseunana teh nyaeta Pun Asmana Sandi.
pidu anak anu kasuhun ti para sepuh mudah-mudahan pun anak tiasa kapenak deui atuh upama aya anu binasa sing kapenak nu binasanana yang di mana tempat-tempatna sakitu piunjuk abdi hapunten kasadayana ceuk Marwiyah bari jeung silaturahmi kasadayana. Marwiyah anu geus salin ngaran jadi asmana sandi atawa penekna tina asmana geus puguh mungkur ti sepuh-sepuhna kalayan dijajabkeun ku paneuteub pada ngaremeng Cisocana sokomo ibuna kalayan mertuana istri ngaberedel Cisocana teh bari humalengis. Anak king anak aing nepi ka kitu-kitu mudah-mudahan Allah nang tayungan kahidap kalawan mudah-mudahan Allah ngaijabah sagalupi panajahida. Anak king ngan kitu we geuning nasib hidup teh. Ibuna segeruk nangis bari terus nyuuh di kamar luhureun banta nya sadayana ge teh nu teu sedih dikantun ku Marwiyah nu keur meunang cocoba nu kacida beratna. Maksad mamaku sareng ibuku ge moal kamarulih ka Sewu Jajar saupama can beres roes meunang beja anu nyugemakeun. Para mitra turun gunung unggah gunung mapai akar ngeminjangkar sakapung gugurawilan dina jurang rejeng jungkrang tehon cewang sumoreang bangun taya karingrang najan maung tinggal laur bagong pating salagrok ajag mijah ting haraok teu ieu dipake gimir suwawana mun puga glampa. Marwiyah atawa ayeuna dilandi ngarannya eta asmana sandi kukurubutan di pileuweungan teuneng ludeung maksudna cengeng di baturan kulamunan jeung rupa-rupa bayangan. Duh Gusti nu sifat welah asih mugi ngalungsurkeun rahmat ka abdi nuju prihatin teu disangka saujung rambut bakal pikieun nasib diri anak leungit tanpa lebih salaki teu datang-datang kasaha atuh nyamuntang angin kakersani yang widi. Duh engkang kamana atuh engkang teh naha teu enga mulih ka lemur engkang tangtos moal uninga putra engkang ti lahir dugi ka leungitna deui. Ya Allah tobat teuing Gusti. Teu kaampeuh Marwiyah alias asmana ceurik sumekruk kek diu kana pentang kalkai nyarane bari ngalamun ngabayangkeun anak jeung salaki belenyeh kabayangkeun anakna keur bebelenyehan seuri bari roroesan leungina dedengieun waktu keur ngahao gabrug Marwiyah ngarontok akar. Anak king ieu ibu sedengkeun nu karontok ku manehna iwal ti akar atuh manehna nyegruk ceurik teu sangka anak ibu bakal aya nu maling teung-teuingeun durjana teung-teuingeun angkara murka manehna ngocomang dina jero batina dibarung ku nyeri peurih sedih kingkin kolebat dina ciciptaanna ngolebat rupa amran kadenge atawa dedengieun keneh waktu sabulan lawasna ka tukang manehna disinekelkeun beuheungna dina tur amran sarta nu masih kadenge dina dedengianana. Marwiyah sing ikhlas sing ridho kungkang bade dipisahkeun antara nyawa jeung raga ta ieu balatina balatinu masdana teh nu bakal ngahaja megatkeun nyawa anjeun Marwiyah. Kitu nu masih keneh karasa jeung kabayangkeun ku Marwiyah atuh Marwiyah ngarontok tangkal kai. Engkang nah naon dosa abdi teh engkang sedengkeun nu karontok ku manehna karasa ngan tangkal kai sidik Marwiyah keur ulang lamunanana nepi ka sagala kabayangkeun deui mangsa-mangsa anu geus kaliwat. Astagfirullahalazim mugi Gusti maparinan kakiatan batin. Marwiyah gancang usap rarai 3 kali bari jeung istighfar cai walungan katempona alum gumuyu curug nyurulung lir curulungna cipanon manehna numurag kana pipi kasorot sinar serangenge ting karetip ting baranya ilir udat-udat emas dina luhur perak. Ngong suara abor jeung suara curug nu kadenge ku Marwiyah ti beulah katuhulun deukeut caringin sisi walungan suarana alim punaker. Kunaon anjeun teh bangun nu kanyerian hanya ka kuring teu bisa maturan ka anjeun sabab kuring mah leuwih cilaka tibatan anjeun teu bisa ulik usik jeung malik. Kebeg Marwiyah alias asmana teh ngarenjag bawa niku ngarasa reuwas ngadenge soran utan katinggalan jirimna. Ae saeta nu sasauran teh
tanya Asmana bari rurut reret ngareret kana hanapeun tangkal caringin breh katempo aya hiji jajaka anu nyarane teu usik teu malik lieur patung bae malah jegjreg heuras peureum tur balem. Ya Allah ya Rasulullah geuning eta jajaka anu cacarita nah kunaon atuh manehna teh cing arek disampeurkeun Gerantos Marwiyah alias Asmana bari lalaunan ngadeukeut anu nyarane kana tangkal caringin teup ditetep tetela taya renghap-renghapna acan barang dirampa persis patung nu disieun nu dijieun tina batu teas tur heuras nempo panon peureum nempo bibir balem ari rupana teh teu geseh katempona jajaka kasep tur semunu bear budi. Nah saha atuh ieu teh nya mun bisa mun nyarios deui ka Sim Kuring tanya Asmana bari neuteuk teu kanyahoan jolngong suaratan katinggalan sada ti tukangeun eta patung. Nah anjeun bakal bisa nulungan ka Kuring perkara naon ku anjeun diperlukeun teh ti Kuring teh atuh tanya Marwiyah alias Asmana Sandi. Kuring minta tulung ka anjeun sangkan Kuring bisa seperti ayeuna deui usik malik tur cumarita kulisan ngobrol paduduaan sugan Kuring bisa tumulung ka susah anjeun kitu ceuk eta jalma nu geus mangrupa patung tayalian pasti sadayana ge emut keneh nyaeta ngaran Sungkawa alias Enden Sawitri nu ditenung ku Panak Siladoni ku Bayawati. Ya Allah Sim Kuring dipunduh tulung ku anjeun dina hate atawa batin Kuring mah estu hayang pisan Kuring teh tinulungan ridho tu ikhlas tumulung ka papada nu keur pinuh ku penderitaan lahir batin dan hanjakal Sim Kuring teh teu bisa ari kudu nyageurkeun anjeun mah kana asal nu biasa seperti Kuring ayeuna. Maklum Sim Kuring mah sisi pangarti kurang pangalaman tur pangabisa rumasa Kuring teh rumasa namun mudah-mudahan oge kitu Kuring teh oleh manjatkeun doa ka Allah nu kagungan Kuring jeung kagungan anjeun tur alam katut saeusina kabeh asal anjeun ngabogaan tekad ucap lampah nu bener tan mande Allah ngabulkeun kana kahayang diri anjeun. Ya Allah mugi Gusti maparin pitulung ka ieu makhluk Gusti anu nuju cilaka. Kitu ceuk Marwiyah bari jeung nyurucut Cipanon sarta namprakeun dampaleungeun duanana. Barang Asmana Sandi geus beres ngadua teu kanyahoan geleger ti awang-awang aya nu geleger barasap lir kilat ngabarasap nuju ka nu keur nyarane teu usik teu malik. Palamitra ngembang bolen pertela dak dumadak Sungkawa nu katenung ku Panah Bayawati ngulisik waras sajatining waras balik deui ka asal tadi gusuk gisik dir anu mentas sarekat sidati brana kageungkeun ku gelegerna sora ti awang-awang. Aing kabongohan ku tenung si Bayawati keun anjeun meunang memang keur diijabah sagala ilmu tenung jeung sihir tapi awal akhir tan bande bakal tinemu jeung akibatna. Ceuk Sungkawa nyarita sorangan bari can kareret ka Asmana Sandi mah atuh Asmana ngadenge omong eta jajaka ngarenjang dumeh aya kecap Bayawati tur manehna ngutuk kana kalakuan Bayawati. Punten bae Sim Kuring teh bade tumaros saha salira teh Asmana pok nanya leuwih teu heula kakara Sungkawa ngareret sarta bangun ka terus pisan Sim Kuring teh kajongjonan cumarita sorangan nu padahal kapan salira nu parantos tumulung ka Sim Kuring teh nya sateu acan nepangkeun swasta. Sim Kuring ngaturkeun heula sewu nuhun laksa ketika bingahan kana kasayan mamanahan salira nu parantos nulungan ka Sim Kuring. Dumeh Sim Kuring nuju paeh nangtung jereg-jereg heula sri patung dikeresakeun tiasa sapertos sasari kitu ceuk Sungkawa. Salangsulna margi ieu mah perkawis anu biasa sareng saha kedahna tulung timulung teh atuh angin sareng papada nu wajib ditulungan kitu ge teu rumasa Sim Kuring anu ngadamangkeun salira nanging pangersaning Allah Ta'ala da Sim Kuring mah taya katiasa itu ieu kapan tadi Sim Kuring balaka reh namung sakadar sejam munajat manjatkeun doa we ka pangeran mudah-mudahan dikobul taya ge rupina mah kitu sanes ku Sim Kuring didamangkeun nanging ku kersaning Allah nu maha kawasa jawab Asmana alias Marwiyah teh. Leres Sim Kuring ge ngartos nanging cukang lantaran mah kapan kedah bae aya. Na Sim Kuring menganuhunkeun kana cukang lantaran buktosna salira ku anjeun dupi agungna ka pekersaning Allah Ta'ala. Gaya awona rupina mah upami Sim Kuring nganuhunkeun ka salira nu parantos maparinan cukang lantaran mangrekeskeun atanapi ngaduakeun sangkan Sim Kuring jadi sabihara sabihari deui. Kitu nu kaemut ku Sim Kuring mah temal Sungkawa bari nutup ka Asmana
anu cek pikir nama maneh nage katsida kagetna aya hiji jajaka anu sakitu kasepna tur pakulitan umyang kumis ngajeripit godegna meles hidung tur ngajepret malah keur nya kitu deui pikeun Asmana ngarasa kaget nempo jajaka kasep matak pikabitaeun nuraranaan cek paribasana malah dua-duana ge teu pada nyaho nu padahal maranehna teh sarua keur pada nyamar para mitra. Kanten Aji eta mah parantos jadi kagaliban terutami kanggo jalmi nu nyepeng didikan budi pekerti nu luhur di mana aya nu maparinan perkawis naon bae boh jasa boh harta kedangan hunkeun kalintang pung akang teh panuju kana cariosan ayi anu nembe mung bae pamugi kanggo pun akang ulah bade dipuji da puji mah sadaya kagungan Allah kitu temal Asmana ayeuna manehna nyebut ayi kasungkawa da katempona sahanapun atuh manehna mangakangkeun kantenan puji mah sadayana kagungan Allah namun kaya awona upami simkuring ngaraos kataji ku kasaktian salira akang bari muji kanu maha kawasa nu parantos nakdirkeun ka salira dugi katiasa kitu temal sungkawa bari neuteu sumuhun eta ge teu aya lepatna margi kumaha tekad urang bae naha urang mung hiji perkara teh naha urang muji hiji perkara teh saukur muji kana jinisna atawa disarangan ku muji kanu ngadamelna sapertos hiji jalma nu moyok kana rupa-rupa pada mamanusa saperti bae aya nu goreng rupana dipoyok si goreng patut si deog si sengko cek paripaosna eta ge hal kalintang dosana dosa anu teu karaos bari jeung agung atuh sami we sareng moyok kanu ngadamelna upami urang moyok kana dadamelanana nu awon nu kasep nu kitu kieu ge kapan dadamelan pangeran da urang mah saukur boga kahayang hayang kasep hayang geulis sanes kitu ieu cek Asmana bari ditungtungan ku seuri leutik hih kantenana tukang sareatna mah ku sadayana ge tangtos kahartos upami urang moyok kana hiji barang sapertosna bae na ieu teh boboko teh goreng patut teuing bari payune nu ngadamelna kitu teh atuh tangtos we moal boboko nu nyerieun tapi anu ngadamelna nu bakal nyerieun terkadang nu bengal mah nampiling kitu deui moyok ka papada makhluk Allah sedengkeun Allah masalamina moncongok caket sareng makhlukna maha ngadangu maha uninga temal sungkawa sarua we pada ngarti kana bag-bagan kasampurnaaning hirup di alam pawenangan anu rumasa beragama tur hirup diatur ku maha kawasa resi eta ku akang kairing pisan cariosan ieu teh mung punten bae bade neraskeun petarosan pun akang teh sahayu jenengan di mana kawit kalih teh tanaon margina pangna ayi tiasa sapertos nembe dugi ka salira mangrupi patung ceuk Asmana sani tur neuteub di barung ku imut. Oh dupi wastama pun sungkawa kawit nama tebih ti lemah sangar pangadugi ka dieu ngahaja nuju ngalalana teu gaduh tujuan nu tangtos sejanurutkeun inung suku namihan duang sareng pangalaman mamanabian gaduh pibekeleun hirup di alam dunya gesan takwa kanu maha kawasa kurupaning ilmu anu sajati sampurna kalayan teu nyilakakeun di dunya sareng di akhirat tak kitu maksudna sawangsulna salira saha jenengan di mana kawit kalayan naon jadi margi pangna tadi ka kuping pisan kusim abdi salira akang teh sapertos anu nuju menakan hiji kasedihan sungkawa malik nanya sanggeus manehna nerangkeun kaayaan dirina nya kitu ieu akang oge hampir sami sareng tujuan ayi namun aya tambihna nu mawi pun akang gaduh ka nyeri kapeuri dupi ditaros ngaran mah pun akang teh katelah Asmana sandi atanawi ponokna Asmana kawit pun kang ti bumi kingkin ceuk Asmana bari resem manehna ge ngahaja nyumputkeun patempatan anu asli disebut teh ti bumi kingkin saperti sungkawa bieu nyamarkeun ngaran lembur anu ti lemah sangar nu dua-duana ngaran eta samaran lembur pasti aya pihartieunana pikeun manehna. Oh jadi salira akang teh ti bumi kingkin dupi pangna maksud dugi ka ieu patempatan teh kumaha kitu Kang tanya sungkawa bari manehna can nyahoon di mana ari lembur bumi kingkin teh ari maksad pun akang malah nu penting pisan keur pun akang nyaeta bade milarian pun bojo sareng pun anak anu lamina hampir sasasi dugi ka wangkin kiwari pun bojo sareng pun anak teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana teu terang ka mana-manana
teu karana aya wartos nyaba atanapi init-initan kanu saja daerah. Kukituna pun akang bati kabumbulengan. Siang wengi balik mepeh mikiran anak pamajikan, mangkaning kakara boga hiji anak teh pun akang teh kitu deui sareng bojo kakara 1 tahun setengah rumah tangga. Tak kitu numawi pun akang tadi ceurik geus teu ngingetkeun di kakolotan tur lalaki. Ras kabudak nu kakara umur 3 bulan keur mujihna kembang panon tur kakara boga anak, ras deui ka indungna anu masih keneh sono betah rumah tangga. Kari-kari ayeuna leungit tanpa lebih ilang tanpa karana tutubuh raratanana. Teung teuingeun upama anu maling teh mah atanapi nu ngabinasa diparaling teras diparaehan kitu temal asmana sandi nyieun aka carita cumputkeun maksud anu sanyana ditambah kumajah neangan anak pamajikan anu padahal sejana ge neang anak jeung salaki anu pang-pangna neangan anak nu leungit da bapana mah sidik inditna tur bebeja rek neangan pedang nepi ka bisa kapangih deui. Oh, kutanda kitu. Teu sangki atunya. Sungkawa colohok tuluy gogodeg tur manehna bangun anu milu sedih. Laras ji, eta nu jadi kasedih pun akang. Hate munggah asa direrejet, pikir asa digerihan, beurang sudah kana neda, bengi sudah kana sare. Balik mepeh teh teu kaur kurat ku rejetna hate. Numar lamunan nu mata kabumbulengan, kirang-kirang nama pun akang teh tiasa-tiasa kaleleban. Nanging ku kitu deui. Akang teu boleh merek markatkeun diri mumuntang kanu kamaha kawasa. Mudah-mudahan isuk jaga nimpageto anak bojo tiasa kapenak deui. Kalayan akang yakin kana diri akang sorangan, da akang mah teu pernah binasa ka papada. Sok sumawana akang ngabinasa anak manusia. Sakalian dipentaan mengalahkeun anak lauk ge, mengalah anak manuk ge kubudak. Akang mah teu tega. Daras ku diri sorangan, manuk ge makhluk hirup. Makhluk hirup boga kanyeri kapurih kanyaah ka anak sarua we jeung manusia moal bina. Ceuk asmana bari cuma 5 atuh sungkawa ge bati ceuleuh ke para mitra tur bangun anu sedih pisan. Sungkawa inget yen budak nu dipaling ku Masdana katut Bayawati teh moal geseh umurna kana 3 bulan atawa paling leuwih saukur puluhan poe. Ceuk kartegatena. Nah eta kitu nu dipaling ku Masdana teh tapi da lain anak ieu mah. Dalin anak ieu eta mah sidik pangakuana ge anak Marwiyah katut Amran. Pok sungkawa dumareda nyarita. Hawatos teuing atuh kasalira akang sanaos sim kuring teh can gaduh anak. Namun tiasa ngaragap hate sorangan. Bisa kumahaeun teuing upami sim kuring gaduh anak bojo pek diguna sita kumulian. Malah kapan sim kuring ge pangnadugi ka ditenung ku hiji jalmi teh. Tina ngawitan mah rebut umur begalan pati ngabelan hiji jalma anu anakna dipaling maksudna mah jabati dipaling terek dibinasa sanes badi dirorok. Tah sim kuring manggih hiji jalma nu mamawa budak umur 3 sasih mah aya. Nya sim kuring teh dijegal di perjalanan dar tarung malih lami oge sim kuring teh parebut tangurang kali mun sim kuring keuna ku bobor karahayuan ditenung ku hiji wanoja. Asmana alias Marwiyah teh ngarenyag demi ngadenge omongan atawa kertegan katerangan ti sungkawa kitu. Keke. Kutan ayeuna parantos ngajegal nu maling urang kali. Urang kali saha nu dipaling teh hi? Sareng urang mana cenah nu malingna teh? Istri atuh nepi pamagat urang kalina teh? Gancang asmana nanya bangun panasaran. Ari numutkeun katerangan ti eta durat maka mah cenah anakna Amran ti Marwiyah. Dupi nu malingna ngaranna teh Masdana kalawan istrina Bayawati. Tah sim kuring ge katenung ku eta istri nuju dengan Bayawati teh. Moal lepat Bayawati teh istrina Masdana nu gelut sareng sim kuring teh. Rajosier we sim kuring teh dipanah. Panah aneh pisan tiasa ngaburisat biji cahaya nu matak lieur karaosna. Nepi ka sim kuring ngajentul jadi patung lieur nu paeh nangtung we. Sungkawa nerangkeun sabalakana bari teu nyahoeun yen anu dibawa carita teh Marwiyah. Asmana alias Marwiyah nabatina ngajerit maratan langit ngoceak maratan mega. Ya Allah Gusti. Tapi teu nemongkeun semu ka sungkawa madabongan tadi geus nyamarkeun diri ngan pok manehna tumanya sakali deui. Yi tetela akang mah panasaran nah leres eta murang kali teh pamaget. Sumuhun pamaget Kang, jawab sungkawa. Akang masok sieun anak akang we eta teh. Kumaha ieu teh dikukumahakeun eta murang kali teh? Di carana ka mana cenah kumaranehanna teh? Tiasa upami ayi sinareng akang milari eta bangsat? Cek asmana dumareda.
Simkuring ge Kang maksad pisan milarian deui si Durat maka si jahil tukang hirideng kita margi ras ku diri sorangan Kang tur simkuring sejan hulungan mangrebutkeun di eta murang kali teh di tangan bangsa teh bade dipulangkeun ka Ibu Ramana di kandang besi numutkeun martos mah jenengan Marwiah sareng Amran urang kandang besi cenah kitu teh mal sungkawa atuh Marwiah teh ngahuleng ngerasa panuju kana caritaan eta jajaka nu bener-bener rek nulungan malah Marwiah ngagarentes kieu paingan saur ilapat ka aing yen aing kudu ngalalana tur nyamar pakaian geningnya we bakal pinangih jeung raratanana nu jadi anak kumaha Kang naon deui nu jadi pangemut salira teh katawisna ku si Abdi mah masih kene sapertos nu seueur pangemut tanya sungkawa barina teu larasi akang teh baul baluang kene ai ge maklum akang teh nyata aduh raheut pikiran deh kudu jadi anak tur ku bojo mung ku kituna aya wartos ti ayi rehna anak Marwiah jeung Amran aya nu maling buah-buah anak pun akang ge dipaling ku manehna nya ayo atuh yi upami ridho sasarengan sareng pun akang mah urang milari ngaran Masdana sareng Bayawati manawi kapenak ku urang duaan di mana kapenak eta murang kalih Marwiah teh urang rebut teh ku urang sangakeun ka Ibu Ramana deui nah nyari Ibu Ramana teh teu nyara usul kitu cek Asmana alias Marwiah bari Romana mah semunut tenang padahal mun wenang mah nya hayang gogorowokan ceurik narima beja kitu teh teu sangka geuning Bayawati keneh anu boga perbuatan kitu musuh Amran nu geus 1 tahun setengah lawasna mana horeng masih keneh ngakalakeun mangga Kang apan sanggem abdi oge abdi teh tos gaduh niat ti tadina tong hingga ningku akang diajak deui jabi ti kitu numutkeun wartos mah Amran nu jadi ramanat eta murang kalih dibari nasa ku urang Gunung Sagala Tulang ditenung teras dilebetkeun kana guha si Barumbung di atas angin ku Mbah Pudar sedengkeun di guha eta aya makhluk aneh hiji raksasa tangtos daek binasa ku manusia ceuk sungkawa tangtos deuk binasa ka manusia atuh Asmana alias Marwiah teh beuki ngarenya gue ngadenge katerangan kitu ti sungkawa ngageter saluar awak ngadegdeg bari mata simeuteun mencrong ka sungkawa dina batina ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat rasku salakina mana horeng aya nu ngabinasa paingan atuh lila-lila teuing teu balik ka lembur duh tobat Gusti teuing durak maka teuing manusia taya pisan ras-rasanana ka papada manusia deui geus bapana digaruna sita dibari nasa ongko anakna diparaling rek dibari nasa nah atuh aranjeun teh kacida teuing ka kuring teh nah diri kuring teh geus binasa ka aranjeun teh dara rasaan kuring mah teu binasa teu naon henteu kuring mah teu binasa ka aranjeun teh kitu dina batina Marwiah alias Asmanasan. Para mitra sungkawa kageteun nempo pola Asmana kitu ditempo beungeutna bangun upias dadak-dadakan ditempo awakna ngadegdeg aya Kang ngageuning akan teh sapertos nu kalintang reuasna nampi pisanggem ti simkuring embe teh tanya sungkawa bari teu Asmana kakara sadar sarta pokna sok rasku anak sorangan ji sareng jadi bojo buat teuing nya anak pun akang ge katut indungna diarasupkeun ka eta guha ngaran guha si Barumbung nu ceuk aya makhluk aneh sok deleka ka manusia tema Asmana bari nyalengorkeun oh kitu Kang mangatulah bade lami-lami upami salira akang kagungan emutan curiga bilih tuang rai sareng putra dilebetkeun ka eta guha sapertos Amran atuh urang susul we ka guha si Barumbung ka Gunung Sagala Tulang tema sungkawa boga rasa karunya ka Asmana larasi mangatuh urang sasarengan sareng akang urang angkat ka ditu kumaha aya uninga lebah-lebahna di mana ari Gunung Sagala Tulang sareng atas angin teh tanya Asmana malah gancang pisan nyanggupanana dan nya atuh kacidahayangna ngahajang ngontrong ke atas angin rek ngajorag binasa ka Amran jeung moal salah deui anakna ge diasupkeun ka eta guha kitu pamikirna Marwiah tu palih kidul wetan Gunung Sagala Tulang mah Kang pangkeureun Gunung Cikuray caket ka laut kidul malih atas angin mah lampingna kidul pisan hampir basisir laut tong salempang sareng simkuring we lah margi simkuring apal pisan kadinya teh ceuk sungkawa bari nuduhkeun
Nuhun atuh Yi, mangga urang sami-sami mios ayeuna we. Akang hayang ngabuktoskeun bilih anak bojo pun akang ge sami diparaling ku maranehanana. Ceuk Asmana buru-buru ngajak ini. Mangga Kang, mangga sasarengan. Sungkawa teu talangke satuluina diajak babarengan ini. Lempang napa iring-iring Sungkawa panghareupna da manehna nyaho perjalanan. Para mitra, nu lempang paduduaan Asmana katut Sungkawa. Beuki lila beuki jauh geus anjog ka Gunung Jaya. Kali sababrapa deui tangtu nepi ka Gunung Sagala Tulang. Celuk-celuk di kajauhan sadaya nu cemluk sorana gogorowokan pokna teh. Hei, nu lalumpang di hareup, dagoan yo, dagoan kuring aya perlu. Asmana jeung Sungkawa ting rarenjag tuluy ngaraneg pating harurang. Ti palih mana nya ye nu gegerowan ka urang teh? Temal Asmana. Kukupingan sim kuring mati tonggoh Kang, jawab Sungkawa. Dagoan jajaka nu diharareup. Pokna teh tetela nu ditanyakan keneh nu ngagerowan teh. Ret katempong ngabring aya genepan nu pangheulana jalma jangkung badag kumis baplang sangadulang. Diiket barang-barang semplak papakean sing sarwa hideung. Waduh Yi, sigana marampog-rampog nu kitu mah Yi. Ceuk Asmana bari ngareret ka Sungkawa. Moal lepat deui Kang. Namungkeun lah tong hoyong terang rek nanaon cenah manehna teh nya. Sungkawa tenang malah niat rek didago. Sumuhun Yi, cobi we lah taros ku ayi. Rek nanaon cenah pang nyebutkeun perlu teh ka urang duaan, temal Asmana. Teu lila geus dareukeut ting jadi gerah nu rek ngahajang ngeroyok. Malah nu panghareupna minangka kapalana pangheulana nya. Hai jajaka. Rek kamarana aranika. Sangaran? Pokna semu heuras pisan sorana teh. Sungkawa pok ngajawab, "Oh, suananya ka kaula." Nya ieu kaula nu ngaran Sungkawa, ari lanceuk kula nu ngaran Asmana. Soal tujuan kaula teu puguh nu dijugjug. Ngalalana sabab alas banawasa kaula geus biasa. Jadi aranika teh tukang ngalalana, ha? Boga naon bekal na ngalalana teh, ha? Boga naon? Pok nanya kakak we seuri. Sampean nanyakeun bekal. Kaula teu mekel barang atawa uang. Sangu saremeh ge teu mawa. Nganu dibekal ku kaula tekad ucap jeung lampah. Tujuan nu bener kalawan nekadkeun amal ibadah dibeungkeut ku kaimanan anu pageuh. Tah sabalikna sampean saha jeung ti mana jeung naon pang nangalut-ngalut ngabanalut datang ka ieu pileuweungan? Ceuk Sungkawa nanya pertengtal ribang-bang narayana we. Pinter ya mah budak Nora. Alah, pinter nyarita. Ani kata pinter nyarita gedinya. Aya batur-batur. Alah, mangilu pinter nyarita ya urang yo. Ngagak-gak yang serikeun maneh. Nah sampean kaget. Perkara ngomong mah kapan kaula teh dilatih ti leuletik dibalas ti bubudak ku indung jeung bapa. Nah make kudu teu bisa nyarita sagala. Sok jawab lanan. Saha sampean ngaran? Gimana jeung rek kamarana? Cek Sungkawa sedengkeun Asmana mesem keneh can rek pipilueun nyarita. Sabar atuh. Hogog kaula rek ngaku ngaran kula pribadi. Ieu kula anu katelah tur ka sohor ku para jago. Kawentar ka unggal anu ngagaraga. Unggal anu garagah nyaraho ka kaula. Bebentengna di para jago nyata Jagur Dipa urang Gunung Sungging kapala jago Ciguha si alap-alap. Maksud kula rek ka atas angin rek nyusul kaponakan kula nu ngaran Bayawati jeung Mas Dana. Sabab geus manggih beja. Yen si Amran geus beunang tur anakna dipaling ku kaponakan kula. Ngarti adikan teu? Para mitra, si orang Ki Jagur Dipa eta teh emut keneh angga urang teraskeun. Ceuk Jagur Dipa bari teu weleh cacak-kakakan para mitra, lir dur sasana ngajigrah we bari nyarita. Sungkawa merong ka Jagur Dipa. Memang teu nyahun atawa teu kenaleun meureun ieu mah kasebut kaponakan teh duka ti pihak mana, damun ti pihak indungna Bayawati mah tangtu Sungkawa alias Sawitri bakal nyahun. Oh jadi kitu aripangna Amran jeung anakna dipaling terek dikumahakeun? Tanya Sungkawa. Wah, nah anda tanya teuing ka Andika teh, jajaka. Tapi teu naon supaya Andika ge nyaho, kan adat-adatna kula di mana aya mula manusa nu baha ka kula.
wani-wani ngahina basa ka kula jeung turunan kula tan wani ditewa ku kula dipasrahkeun ka urang atas angin sina dijebloskeun ka guha si barumbung dihakan ku makhluk raksasa. Ngarti henteu tembak? Memang ngarti. Jadi atuh anak itu mah sampean tarek ngahaja datang ke atas angin sejaga binasa amran katut anakna. Lain kitu? Tanya Sungkawa bari mesem. Danya, danya. Kukula rek disiksik dikunyit-kunyit, rek dicacak di walang-walang, diparabkeun ka si jugul kalapeteng anu cicing di guha si barumbung. Ceuk si Jagur Dipa bari jeung cacak kakakan marawitra. Nyel Sungkawa nafsu kitu di asmana jadi rebrem pamunteunna nafsu ngagilir tadina marek miheulaan ngarontok Jagur Dipa rek ditampiling sekaligus. Tapi gancang Sungkawa miheulaan ngahoak ka Jagur Dipa. Hei Jagur Dipa. Rek naon ka kaula ha? Pokna bari mundur meusan. Kutan kieu rupa manusia nu sok kirideng ki jail kaniaya ka papada makhluk teh. Kutan kitu kalakuanana manusia seperti sampean. Sok resep pisan ngahina ngabinasa nyilakakeun batur. Teu paya batur meunang kabungah kasenang. Ieu geuning raragedunya anu salilana ngarongrong kana katengtreman tur keamanan teh. Nah andika teu ngaregap diri sorangan sancana ngabinasa nu lian. Sungkawa tutunyuk bari nulak cangkeng. Jagur Dipa ngahuleng malah balad-balad ting raringeuh nempo omongan kitu teh. Sungkawa tong rek tatanang nyeun laga jagoan di hareupeun kula. Andika rek mameunangkeun si Amran katut pamajikanana si Marbiah. Nah si lain teh barayana, dulurna atawa pernah adina jeung sabangsana ha? Jagur Dipa ngahaok bari ngagidir nafsu. Sakur nu kumelir tur ngaku beragama kalayan bener ngajalankeun agamana eta dulur kaula kabeh oge. Ulah helok ye. Keur kaula mah mun dianggap dulur teh lain bae saukur dulur anu patuturunan sirah. Tapi kabeh tunggal saadam sawa. Sok komo saagama wajib kukula mah silih tulungan dapon dina jalan nu bener. Jeung kula moal rek silih tulungan mun dina jalan anu jahat atawa memusuhan. Tak kitu Jagur Dipa, cek Sungkawa. Ai Sungkawa manusia seperti kitu mah geus puguh pangakuanana dina segala dosana tewak we lah tong rek sina ini terus ke atas angin. Cuma lantaran bisi ngabinasa manusia nu tanpa dosa. Mun daekeun tita balik deui sina balik. Mun teu daekeun warah we ku urang lah dina patempatan ieu. Cek asmana saking Gus teu kuat nahan amarah. Tina kitu na malu mah atuh para mitra. Saha nu moal nafsu mun sidik anak jeung salakina dibinasa kudu jelema jahat, pek nu ngabinasana kapanggih. Sanu teu nyaah ka anak, sanu teu beumela ka salaki atuh para mitra. Jagur Dipa jeung babaturanana tinggal ieu ka asmana. Malah bangun aramakeun pisan pok Jagur Dipa ngahaok tutunyuk. Kurang ajar mangkeluk sagede leutik. Wani-wani nyarita kitu ha? Asmana gancang ngajawab ka Jagur Dipa. Jagur Dipa, nyatana Andika manusia tanpa perasaan. Geus nyata-nyata Andika jelema nu bungah mun nempo atawa ngadengi kacilakaan jeung kanyanyerian nu lian. Sabalikna sok ngarasa teu ngeunah hate mun njo batur senang jeung salamet. Sok Jagur Dipa urang tarum begalan pati jeung kaula. Sanajan cek Andika kaula jelema leutik, tapi pikeun dina rebutan pati nu perlu bebeneran. Sing saha nu ngajalankeun amal salah tan wande bakal menang azab Allah Ta'ala. Ngarti henteu? Kituna teh tina saking ku ngarasa nafsu dumeh ngadenge perkara Amran jeung anakna nyata-nyata ku Bayawati kalawan Jagur Dipa nu geus milu ulu biung ngabantu Bayawati katut urang atas angin saumumna. Batur-batur ulah diantep ya dua mangkeluk teh. Hayo kurubut. Jagur Dipa jo nafsu ngahaok ka balad-baladna nu tujuhan sangkan ngurubut ngepung ka Sungkawa kalawan asmana. Majut pedengkreng tujuhan ting pedengkreng para mitra. Kabeneranan dina pasangan kuda-kuda pereup-pereupna geus ting solodor matana meni baleun celik para mitra. Alah meni cingeus celeng asmana luncat ka kenca sarta Sungkawa ka katuhu rada paanggang. Atuh balad-balad Jagur Dipa ngincer dibagi dua ka asmana tiluan ka Sungkawa opatan sarta Jagur Dipa manulak cangkeng rek nyaksian balad-baladna.
narajang asmana tiluan nyuruh kenca katuhung ngancam ku pereup-pereupna. Kilap asmana ngakilap, lep ngelok bari depok. Kep, salah seji suku musuh dirampas, diangkat bari sakaligus ditotongkeun. Hup, nu ditotongkeun nimpah baturna duaan. Atuh tiluan bareng ting jarungkel. Ti pihak nu ngrubut Sungkawa geus ting salap perut narajang malah nu duaanana ngaheumatkeun bedog sagala rupa. Kiat. Hup, Sungkawa memang rikat ceneng luncat sarta musuh-musuhna diaradu jeung pada baturna. Atuh para mitra kacipta tinggal aduhna lain di kieuna malah aya nu dadak-dadakna gejrot tarakna nyium tunggul sareuteut. Pihak asmana oge geus ribut deui wae kabeh tiluan manana narajang ngalabarkeun bedog. Asmana lain lumayan kesitna buan geus coba pangalaman di tarajang kenca katuhu ku bedog lep deui ngelok ngaleungit bari depok para mitra. Aduh, musuh tinggaroak sabab silih kadek tarang jeung pada baturna harita tinggal ting koloyong bororaah bisa ngalawan deui. Jagur Dipa nempo balad-baladna geus ting kudupung bari teu bari bisa ngalawan deui kacida nafsuna. Ngagilir bari jeung hohoang. Sungkawa, asmana ulah boga rasa unggul tarung yeuh. Menang perang jeung balad kaula, rasakeun pangbalas ti kaula ieu. Tan wade arenya bakal lampus deuleu. Ku kituna teh bari jeung nyampeurkeun ka Sungkawa. Jagur Dipa, coba Andika geura maju. Geura tulungan balad-balad Andika nu ting kudupung ku tangan kaula duaan. Cek Sungkawa nangtang bari jeung muncereng dibarung ku si Ganu kacida tenangna. Kurang ajar sia. Deulekeun ieu pangawasa kaula ye. Asaan ku Andika duaan. Tan pande ayeuna keneh Andika modar deuleu. Jagur Dipa ngakisik deui batu ali nu kungsi dipake tarung jeung Amran ai biur teh kaluar angin sarta lain lumayan gedena. Ngembang boled pertela para mitra gelebugna angin nu sakitu gedena ngagelebug nuju ka Sungkawa kalawan asmana. Sungkawa jeung asmana ting jumpali ketebak angin malah menang sababaraha jumpalikan untung kabulu maruntang kana tatangkalan tapi aneh kulugur ti jomantara anu ngakulugur loba. Seperti cahaya nyorot kedua jalma. Dak dumadak angin leler seperti biasa. Sungkawa jeung asmana gancang harudang bari duanana tinggarodeg. Sirahna tanda kaget ku kajadian ku aneh teuing ya. Aya angin sagelebugan naker. Aji Sungkawa, kumaha ieu teu cilaka? Ceuk asmana bari tuluy nyampeurkeun ka Sungkawa. Barkasim kuring salamet. Teu boleh teu boncel. Jawabna teh sumungun, aduh mungunna tuh nya ari salamet mah kamarana balad-balad Jagur Dipa nu ting kudupung teh. Tanya asmana kaget tumeh geus taya saurang-urang acan malah Jagur Dipa ge teu katemong. Uleuh leres nya Kang panginten ngiles kacanak angin tu tetela teh hiji acan geuning. Geuning itu Kang Jagur Dipa nulak cangkeng bari molotot. Sungkawa ngareret ka tukang mana horeng Jagur Dipa keur nulak cangkeng hanapeun tangkal kiara bari matana molotot pikasieun. Jagur Dipa, coba Andika maju deui muntong rek nulak cangkeng di dinya. Ku kaula moal burung di layanan semet mana pangawasa Andika deuleu. Cek Sungkawa bari sakalian we ditangtang malah asmana coloho keneh nempokeun molotot teh. Tapi nu ditangtang kitu teh boro-boro nemalan para mitra teh usik-usik acan jigana teh. Tinggal heula ku aji teh eta si Jagur Dipa teh lir upama patung ngajentul tambuh teh usik-usik teu malik. Sigana kasamar cahaya kilat anu nembe teh pangintennya. Cek asmana bari noel ka Sungkawa. Sungkawa neuteuk kanu ngajega breh teh nya we teu usik teu malik. Leresnya Kang hayu urang caketan aku urang. Ngemang boleh dipertela ieu mah ngajadi patung. Lir upama sim kuring kamari waktos ditenung ku Bayawati. Jawab Sungkawa bari ngajak asmana. Barang geus dareukeut dirampak teh kuduaan sakujur badan Jagur Dipa. Nyawe heuras teuas kaya patung nu dijieun tina kai atawa batu. Panon molotot kumis jadi heuras tur baplang sangadulang. Godeg janggotna nyarit kitu keneh. Ari dina cangkeng nyolegreng bedog oge pageuh dina cangkeng teu bisa diuget-ugetkeun acan. Tetela sapertos aji kamari teh waktos kapendaku akang. Cek asmana bari seurinya kakak. Keun ieu hiji ciri rehna sagala rupa perbuatan jahat si Jagur Dipa kedah kenging pangbalasna. Sanes karahal pasti aya akibatna.
jelema tukang maehan mah atawa tukang tetengge jeung binasa kanulian awal akhir bakal aya nu maehan deui nu neungeul deui nu ngabinasa deui sanajan teu kapanggih ku dirina sorangan pasti ku turunanana boh ku anakna boh ku incuna cek Sungkawa bari unggut-unggutan percaya kana akibat-akibat nu bakal karanapan ku satiap manusia boh tina pagawean hade boh tina pagawean goreng leres pisan ieu nu mata kacidaherana akang mah ka manusia atawa jelema masuk dapon saho kadua gaplok teh atawa cubak cabok kanulian sok sumawona bari teu karana puguh kasalahanna mah janji neungeulan teh jeung nampiling ka batur mangka awal akhir pangbalasna bakal tumiba teu ku dirina ku anak incuna teu kapanggih kudunya di akhirat mah pasti malah di dinya ge sok kaciri pikeun sing saha jalma nu resep menyarikeun batur mah jawab asmana keur cacarita kitu teu kanyahoan aya suara halimpuna keur tur suara awewe Sungkawa asmana kantunkeun jagur dipa tong bade dianggo helok sim kuring nu ngahaja nyamer manehna bongan manehna ahli tenung jeung sihir keun sina karaseun ku dirina asmana jeung Sungkawa kacida ting rarenjagna sarta asmana noel ka Sungkawa ai eta suara sahanya Sungkawa mesem sarna pokna gaib nu ngahaja nulungan ka urang duaan sareng ngahukum ka jelema nu memang kalakuanan angkara murka serius Kang kantunkeun we lah mangga urang lajengkeun we maksad urang teh sumuhnya ieu mangga bilih kabujeng elat teuing sareng eta murang kalih nu dipaling ku Bayawati kabujeng dilebetkeun kana guhasi barumbung sakumaha saur ayi tadi teh geuning tema asmana kakara manehna arinit para mitra dua nuju ka gunung sagala tulang lengkob atas angin pamatuhan Mbah Pudar waktosna see para